Perbuatan salingkuh dilakukeun lain pedah teu kahaja, da pada dasarna salingkuh mah pilihan, malahan ngalakukeunana make rasa nu pinuh ku kasadaran. Manehna sadar geus bogaan keluarga, manehna sadar geus bogaan pasangan hirup. Goblogna manehna ge sadar manehna teh geus bogaeun budak. Sadar tapi manehna ngahajakeun kulantaran ramena fantasi salingkuh nepikeun kamohokeun konsekuensi. Kumaha lamun rumah tanggana ancur awut-awutan? Geus puguh pasanganana dipaksa kudu narima traumana, bahkan aya nu nepikeun ka efekna natrat saumur hirup. Goblogna kuatir ka budakna. Goblok.